Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya para bapak miwah para ibu jamaah pangaosan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah. Ngarengsekeun pembahasan urang sadayana masih ngabahas kaitan sareng bab tobat. Tilu hadus nu diaoskeun ieu patula patari sareng dosa-dosa sanajan ageng tapi ku Allah Subhanahu wa taala ditampi tobatna nalika eta jalma tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Misata cana ngabahas kaitan sareng jalma anu ngabunuh 100 jalma tapi nalika anjeunna tobat sanaos anjeunna teu acan milampah kahadean tapi tos ngagaduhan tekad niat anu kuat, maka di tengah perjalanan anjeunna ngantunkeun maka Allah Subhanahu wa taala dihampunten segala dosa-dosana sarta dipaparin rahmat nu luar biasa. Ta dosa nu salajengna anu insyaallah Allah Subhanahu wa taala ditampi nyata dosa tinu zina ya. Jadi nanging ditampina dosa jami anu ngalakukeun zina ya nyata ku cara dihukum had atawa hudud ya, jadi hudud teh tanapi had teh hukuman anu tos ditangtukeun ukuran batasana ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi had teh batasannya sapertos naon tilu anu hukumanana ku Allah tos ditangtukeun. Kahiji mabok, pamia jalma nu mabok tiasa ditengeul dicabok 40 kali ya. Mun kuat keneh tiasa 80 kali gitu ya. Terus di zaman Umar bin Khattab itu kapok-kapok 80 nya. Nu kadua nyaeta jalma anu zina. Pamia jalma anu zina nu masih pemuda can nikah maka dicambuk 100 kali ya. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Awe nu zina jeung lalaki anu zina maka masing-masing dicambuk 100 kali. Upami mahina tos nikah sarasah ya, tos berkeluarga maka lain dicambuk deui eta mah nyata dirajam. Dirajam teh nyata dibaledog ya ku batu ya dugi ka maotna. Nya tah nu paling berat. Anaha anu zina anu dirajam aya nu dirajam aya anu dicambuk. Tapi anu tos nikah ya bet dirajam leuwih berat. Karena tos nikah mah tos ngaraosannya kumaha berkeluarga. Eta kacida teuing gitu nya. Geus nikah masih keneh zina aya. Tah upami hukum ieu insyaallah ditegakkeun di negeri urang sadayana katinggalna prostitusi, perzinahan ya, perselingkuhan insyaallah ya moal aya lah nya dinu ayana ge moal meuweuh siga zaman kiwari ya. Padahal dosana ieu abot ikhwan fillah. Sanajan yeuna salat, zakat, saum tapi lamun zina moal ditampi ku Allah. Sateu acan dihukum secara had atau hudud. Sakumaha anu kajantenan ka sahabiah sahabat istri atau istri di zaman Nabi alaihi salatu wassalam. Ya wa an Imran bin al-Husain al-Khuzai katampi ti Imran bin Husain al-Khuzai. Anna imra'atan saesuna aya hiji istri min Juhainata ti Juhainah. Tadi sebatkeun saha namina nya bukan nama aya we cenanya. Ngan anjeunna di suku atau kabilah Juhainah, jadi kabilah masyhur ya. Atat anjeunna sumping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahia sementara anjeunna hubla dinukayan hamil. Ya, jadi tos duka sabaraha sihnya menuju hamil 4 bulan 5 bulan tos katinggal lah anjeunna ngahaja sumping ka Nabi alaihi salatu wasallam. Hamilna teh minaz zina disababkeun zina. Jadi sanes ku hamil secara halalnya ku pertikahan tapi ku alatan zina. Nah nyamperkeunnya
ngahaja meureun sumping ka Nabi alaihi salatu wassalam. Faqala teras anjeunna tumaros, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, asabtu sim kuring tos milapah haddan hiji perkara anu bakal menang hukuman had. Jadi sim kuring tos milampah zina anu kaituna teh pasti di had teh dihukum sesuai aturan Allah, nyata dicambuk. Pami can nikah, pami tos nikah dirajam. Taya istri teh tos nikah secara sah. Tos nikah kagoda teuing kumaha carana dugi ka selingkuh, hamil, tapas hamil anjeunna sumping ka Nabi alaihi salatu wassalam hoyong ya mungkinnya ditegakkeun hukum, hoyong dihampura dosana. Fa'akim maka tegakkeun kusalira hu eta hukuman alaya kasimkun. Ya Rasulullah, tegakkeun hukum had, hukum rajam berarti ya, hukum rajam di baledog dugi ka maut ya. Jadi faqim maka tegakkeun hu eta hukuman alaya kasimkun. Aya luar biasanya jadi isi di zaman Nabi alaihi wasallam nu ngalakukeun perbuatan zina nepi ka nyampeurkeun hayang dihukum. Di urang mah nu geus ditangtoskeun diponis dihukum ge hayang hayang lupa, hayang kabur. Di zaman Nabi mah anu ya teu kapenah ngalakukeun dosa, ngalakukeun kejahatan ya. Padahal lamun teu nying hareup moal aya nu ngalaporkeun tapi ngahaja datang hayang dihukum. Aya di urang datang ke polisi, datang ke jaksa, ke pengadilan, ya Pak Polisi, Pak Jaksa, abdi tos korupsi, rumaos tos maling harta rakyat 2 triliun, mangga abdi bade masrahkeun diri, disirek di penjara mangga. Wah genahnya, asa nujina ge can aya di urang datang ngahaja yang dihukum, keur mada eueuh dihukumanana nya. Ayeuna fada'a Nabiullah alaihi salam fada'a Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyauran waliyaha walina ibuna ramana gitu ya, keluarga caketna nya tiasa ramana tiasa ibuna ya, atawa keluarga anu caket. Nah margi ieu istri teh bade dihukum, otomatis pami bade dihukum ya dipanggil keluargana ya, keluargana terutama keluarga anu caket. Tapi kenaon tah ieu faqala maka Nabi alaihi wasallam ngadau ahsin perlakukeun sahade mungkin ilaiha ka ieu istri. Nah, digeroan ya. Karena apa kan biasana upami jalmi tos ngalakukeun hiji dosa, hiji kemaksiatan ya, terus manehna bade tos jatuh vonis hukum. Biasanya kan jama ya, lamun aya jama ngalakukeun dosa komo zina bari geus kawin deui nya. Bari anakna geus renai kumaha? Pasti secara sosial ya bakal diperlakukan kurang hade, dipika ngewa, dipika iji dijauhan. Dasar maneh teu boga kaera. Ya, urang tiba heula nya turunan urang karuhun urang teu pernah wah dicarekannya lak-lak dasar. Migawe perbuatan nu siga kieu ngerakeun wae keluarga sia maneh cuka itu ini tong balik deui ka imah wah gitu kan. Nah cek Nabi mah enggak boleh. Jadi pami aya jalma tos ngalakukeun hiji dosa perbuatan terus tos terkena vonis hukuman kedah kumaha ahsin ilaiha, kedah diperlakukeun secara baik. Nah hadangke bakal narima kana hukumanna. Komo deui ieu istri teh bari ngandeg aya janin aya budak nya tetap ahsin keun bae lah da sieu mah hamil lagi tinu perbuatan antapkeun tong dipariksa lah antapkeun maot cenah mudah-mudahan sing kaguguran cenah dina lahirna ge ngerakeun kan gitu. Padahal kan teu boleh na Islam nya teu aya istilah anak jadah, boleh aya anak jadahnya mun aya budak lahir tinu hasil zina kan itu dibulinya, nah bahasa nama dibuli disebutna anak jadah. Padahal aya semua anak nu lahir
ke alam dunia tinu hasil hubungan naon ge angran anak mah dinu kaayaan bersih tur suci. Nu dosa mah inung bapana, anak mah teu boga dosa. Kullu mauludin yuladu ala. Nah, jadi budak mah teu boga dosa. Matak ahsin perlakukeun. Maksudna ya tong dikapilainkeun urusnya dugi ka ngalahirkeunana. Fa idza maka di mana waduat eta istri teh ngalahirkeun ngababarkeun pak tini bawa deui ka dieu nya. Nah, ternyata sia istri nuju hamil teh nalika hoyong dihukum hudud ku cara dirajam pargetos nikah ku nabi teu dilaksanakeun. Nah teu dilaksanakeun margi aya janin dinu eta rahim nya anu lamun eta jami dihukum maka otomatis janina bakal maot. Mun nu maot nya budakna ge maot nya. Tah sementara nu namina janin budak ieu suci bersih. Teu aya istilah dosa warisan. Matak budak mah bersih, matak kedah disalametkeun, ditangguhkeun hukuman nana. Tangke tos lahir, tos babar, sok bawa ka dieu. Nah, matak eta disebut ahsinil ilaihat teh. Pilangkukeun, perlakukeun ieu istri teh sahade-hade. Sabisa-bisa mungkin supados naon? Janina dinu kayan salam. Itu dah ikhwan fiddinnya. Jadi bayi anu lahir gebrol kalam dunya itu mawa karakter nate sesuai nalika eta ibu teh nganeg. Sing beuring ngalami gitunya, lain sing beuring pun bojo kan. Kapal karakter budak teh itu ternyata ya nah lebih besar lahnya pengaruh si istri nalika hamil. Mun hamilna olo-olo ya. Naon teu kaupan itu kan. Maka engke si budakna teh moal jauh siga kitu. Ya. Nah, jadi ieu ge sama. Nah, jadi lamun ieu si budak nuju di naon dikandung ku eta istri terus ku masyarakatna dicerca, dihina, dibuli, maka engke karakter budakna ge tidak akan tebih dugi ka dinya ya. Eta perlakukeun secara baik. Eta pamisi keur hamil supaya budakna hade nya sing bisa ngajaga ngarawatna pangidinya gitu. Mun geringan keur hamilna eta ka budakna teh pangaruh. Keur hamilna teh nyeri huntu we, matak budakna teh. Lieur gitu. Itu pengaruhnya sangat luar biasa ya. Sangat luar ya. Matak lamun keur nganda ge sih tong sok loba iyalah nya tong terbawa baper lah gitu nya. Biasa we nya, biasa gitu ceria supaya engke budakna teh nya ceria. Nah, tak suamina ge emang kedah memberi supportnya, memberi suasana supaya istrina semangat. Matak bawa ulin, bawa jalan-jalan, bawa balanya teh insyaallah lancar gitu. Lancar gitu nya. Panca usah lucu ge nya doa kan. Ubar istri anu sates madua nya itu. Bawa ulin pantasiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Bawa ulin jalan-jalan terus bawa balanja. Insyaallah nu nyeri wastaka ge bakal damang. Ya mun si ibu di bumi teh rieu we ngahulang we teh urang kudu paham. Oh berarti ya kudu can ulin ya. Kudu loba ulin gitu. Bawa tong tebi-tebi ka pasar baru terus balanja. Pas wihna teh insyaallah jol damang kali. Ngan penyakitna pindah ka salakina. Nya teu sabaraha da teu. Jadi budak lagi gitu. Ya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Fa fa'ala maka eta wali teh midamal siga kitu ya. Midamal siga sok lah dilaksanakeun aja. Ayeuna fa amara biha Nabiullah maka Nabi Allah miwarang ka eta istri sallallahu dipiwarang jadi tos ngandag pangintanya ya tos laki atas dicanak ka eta istri teh dipiwarang. Nah dicanak pasudat maka dibengket ya, diikat alaiha ka eta istri siabuha pakaianana. Jadi ujung-ujung pakaianna teh ditalian sapageuh mungkin supaya engke nalika dihukum teh henteu aya aurat anu katingal. Otomatis kan ngarasakeun nyerinya pasti mutah kan nya matak supados auratna teh katingal maka
ditutup mun di talian lah dibengket gitu nya si ujung-ujung kain teh supaya nalika dihukum teh teu aya aurat anu katinggal. Summa amara biha, terus Nabi miwarang ka eta istri parujimat, maka eta istri teh dirajam. Ya, dirajam teh dikuburlah setengah badannya supaya teu seueur gerak gitu nya. Teu dikubur ge di talian tiasa bebas anu penting mah teu gerak. Eta asal mah teu dikubur teh teu dirajamnya. Jadi aya namina teh saha? Hiji sahabat lah kapungkur pamegat nalika bae dirajam teh diantap urun. Pas dirajam nyeri lauk kabur. Lompat meureun sugan teh nyeri diudak ku sahabat. Cek Rasul teh geus kubur we setengah badan gitu. Nah, jadi asal muasalna dikubur setengah badan teh atau di talian teh supaya henteu teu kabur teu motah gitu ya. Henteu motah. Saya ge sami pangintanya paling jimat terus dilajam fasumma shalla alaiha tasrengse pangintanya ngantunkeun dibakan biasa di kulasara terus Nabi nyolatan alaiha ka eta istri. Oh disolatan eta istri ge nya itu padahal satacana melakukan zina. Umar protes, Umar marada kritis itu nu aneh-aneh teh gitu nya. Komo kanu teu bener mah gitu tah. Rada galak Umar mah, protes lah, kritis. Bagus ya teh nuduhkeun kacemburuan kana Islam. Faqala lahu Umaru, lajeng Umar tumaros ka Nabi, "Tusolli 'alaiha ya Rasulullah." Wahai Rasulullah, maknya cenah anjeun nyolatan ieu istri. Wa qad zanat padahal ieu istri teh geus zina. Maknya cenah istri pezina disolatan atuh Rasul. Wibawa anjeun kumaha cenah. Kemudian Umar teh teu ngarasa panuju eta istri teh disolatan. Nyata kemudian nu nyolatana Rasulullah. Nu boga hutang wae teh disolatan ku Rasulullah nya. Nu boga ieu anu zina mah nya kudu tah kitu meureun nya. Umar teh rada aduh ieu teh kumaha Rasulullah teh. Seolah siga nu panuju tah kitu seolah-olah ya. Tapi Rasulullah ge ngawalernya qala anjeunna ngadauh laqad satamana tabat ya istri teh geus taubat taubatan taubat anu sabenerna ya maf'ul mutlaknya laqad tabat taubatan saesuna ieu istri teh geus taubat taubatan taubat anu sabenerna lamun mah kusimat dibagikeun taubatna baina sabaina ka 70 min ahlil Madinah ka orang Madinah lawasi'atu bakal nyukupan ieu tobat kamarana. Jadi teh ngagamarkeun naon diageungna ditampina tobat ieu jalma. Mun kira-kira tobatnya dibagikeun ka 70 maka bakal cukup. Di 70 teh kan nandakeun ungkapan-ungkapan anu seueur 7 mah nya gitu. 7 mulud dinya. 7 mulud teh naon? Maulud. 7 teh biasa nama ungkapan dia ke 70. Jadi maksudna taubat ya jalma teh 1 berbanding 70 nilainya gitu. Berarti dalilnya yang tobatnya bertahap bertingkat-tingkat. Kualitas tobat teh. Nya aya tobat nu biasa, atau ieu mah nu luar biasa maksudna benar-benar tobat. Naha wahal makanaha wajadta anjeun manggihan Umar afdola anu leuwih afdol jalma anu leuwih afdol nah aya tawa anjeun pernah manggihan jalma anu leuwih afdol min anjada tibatan jalma nu ngorbankeun binafsiha nyawana lillah pikeun Allah azza sok aya teh jalma anu ngorbankeun dirina ngorbankeun nyawana keur ya ngabela atawa keur siap dihukum ku aturan kan ieu mah datang atuh. Jadi tobatan ge lain dipaksa ya mah. Beda kan lamun kapanggihnya atuh si anu zina saksina ya opat hukum kan beda. Ieu mah secara ikhtiar manusia mah tos moal aya nu apaleun, dakwah nu ngalaporkeun. Ditakdirkeun ngalaporkeun ge upami teu aya opat saksi moal tiasa dihukum. Kan teu aya nu apaleun otomatis pami manehna cicing, jempe nya teu ngalaporkeun diri kan aman meureunna moal waka di tapi ieu mah kan ngahaja sok sanajan teu aya nu ngalaporkeun ge lapor sorangan nepi ka hayang dihukum rajam. Nah aya jalma nu hebat siga kieu cenah nya
anu jadate ngorbankeun. Jadi ngorbankeun nyawana di jalan Allah. Tamatak Umar teh oh gitu Rasulullah. Tamatak ieu dalilnya yen salah sawios bentuk tabat atau tobat jalma anu ngalakukeun zina dosana bakal dihampura upami ditegakkeun hukum Allah. Tanya dihampura. Jadi ternyata naon potong tangannya pamalingnya terus rajam oke cambuk teh itu sebagai penghapus dosa ya, itu ya. Penghapus dosa zina itu dengan cara dirajam. Nah jadi persoalan kan di urang teu aya enatnya kumaha ngarajam sorangan gitu ya pangrajamkeun tah teu tiasanya. Jadi ketika hukumanana teu aya karena imam wilayah negara maka pangintanya kumaha tuh tobatnya nyawayana we sing tobat teh nya kayak Allah nu nangtukeunana poe kiamat. Eta bedana hidup di negeri Islam jeung negeri teu Islam teh. Tang dorokana saha para pemimpin para pejabat nu tidak berusaha negakeun syariat Islam. Tokoh-tokoh urang baheula geus berjuang tapi gagal keneh wae. Nyata mah daroraka ranjeunna nya. Urang mah sebagai rakyat insyaallah moal doraka. Ya, karena urang tos berusaha ngawartosanya ane itu. Eta secara itu. Oke, secara kemanfaatan duniawi ikhwan fiddin, lamun hukum ieu ditegakkeun, yakin simkuring prostitusi aya mah meureun ayanya aya wae da zaman Nabi ge ngan bakal saeutik. Karena teh penyakit masyarakat teh kan eta yeuna teh. Prostitusi nama, komo online nya. Aya tahapanananya aya level kelas elit, kelas alit kan. Sangat mudah ya. Enak kan jadi masalah ya sok. Ya. Jadi masalah bahkan aya ibu-ibu ya, padahal si ibu-ibu tara ka mana-mana panginten tapi nalika dipariksa kok kena penyakit AIDS. Dan asa bararingungnya si ibu-ibu anu sok di bumi gitu nya. Tara ka mana-mana tapi nalika dipariksa kena penyakit oh si bapana sok ameng teh. Tak ada ibunya si bapak jam sarapan jam 10 tara balik ku yang keliling hati-hati itu nya mending ka istri muda anu bener gitunya nu sah teu naon tapi upami anu nu muda-muda hati-hati itu ya itu karena kan eta jadi penyakit EC gue nama bisa nembus ka ibu-ibu anu teu ka mana-mana bukan pelaku ya tapi tadi ya penularan dari salaki. Eta kan geus dihukum ku Allah eta teh sebenarnya. Hiji penyakit nu ayeuna can aya obatna. Bahkan moal aya moal naon? AIDS itu teh aya obatna. Eta ikhwan fillah. Kan eta kan masalah kan penyakit teh sebenarnya. Tah Islam mah geus mere solusi. Carana kumaha? Cambuk 100 kali, mun geus kawin hukum rajam sampai maut. Eta teh sebagai penghapus dosa. Mun dosa dihapus kan insyaallah talamun teu kitu duka tanya eta mah nyangakeun ke Allah insya'a afa'anhu wa insya'a adzabahu kalamun Allah ngersakeun dihampura nape kiamat teh nu can dihukum di dunia lamun Allah ngersakeun di azab tapi azab Allah leuwih berat eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah-nya anu itu kadang sakali mah dianggap justru sebagai penghasilan negaranya bisa aset ya teh aset negara cenah tong dibubarkeun cenah ya tong diganggu cenah kan sok kana anu kitu mah da garde eta teh ya bahkan masyaallah ya padahal ini sebuah dosa yang luar biasanya Allah moal mere kamakmuran kesejahteraan ya nalika masyarakatna ngalakukeun dosa-dosa besar. Tapi insyaallah ikhwan fiddin pamintos naon dihapunten ya tobat ka Allah maka baris ditampi ka Allah Subhanahu wa taala. Berarti dalilnya yen isi teh dihampura dosana sarta dina insyaallah lebet ka surga. Jadi boleh orang menyolati orang yang mati karena berbuat zina gitu. Tapi lamun geus tobatnya lamun geus
tobat. Lamun can tobat mah salatan tongnya. Ya salatan lah ku umumahnya, tapi ku tokoh mah ulah. Ku tokoh mah ulah. Tokoh teh tokoh masyarakat, ku kiai, ustad, ketua DKM ulah sebagai bentuk namanya kritik sosial gitu nya. Tapi lamun tos benar-benar tobat nembongkeun da bosa da biteu tos tobat. Tama mangga ya diperlakukeun secara baik. Tapi pamit can tobat keneh wae anger keneh ya ku tokoh masyarakat mas saya nama ulah disolatan sebagai bentuk kritik ya, kritik sosial. Jadi pamihayang diperlakukan secara baik tah ulah diturutan perbuatan siga ki eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Dosanya dosa naon deui tah anu paling ageng Insya Allah subhanahu wa ta'ala nyata dosa ambisi rakus karena iya siga lain dosa ya. Siga lain dosanya ambisi rakus karena harta pada ge sarua dosa gede gitu ya. Orang yang ingatnya sok tinggalnya lamun loba harta ya, boga jabatan, boga kakasepan, kagelisan biasana pun nya kita berbicara umumna biasana kaituna naon? Duit loba, jabatan boga, awak ngarawae kasep wae kaituna naon? Nya zina atuh kaituna mah jauh. Nya main perempuan kan itu? Ya matak nu hadis Nabi alaihi salatu wasallam, pemimpin yang jahat, pemimpin yang diktator itu akan dekat gitunya dengan perempuan-perempuan yang pezina. Takkan ada dua dosa, ini hadisnya ya anu mual pernah asup surga ya, bahkan ngambeun nage mual pernah. Jadi hiji pemimpin dolim jahat diktator nu mawa cabuk ini ya anu ngadolim rakyatna gitu kusabab manehna hayang merampas hartana. Kedua perempuan anu ariyatun kasiyatun ariyat, berpakaian tapi telanjang. Ya, jadi kan tuh nya pemimpin yang jahat, nu jahat mah deukeut teh jeung istri anu mata kalau mengenai penguasa jahat, penguasa dolim kaituna teh pasti menghalalkan prostitusi. Eta mah sapaket eta mah ikhwan fiddin. Ya, amun jama ya boga loba duit, ya boga jabatan, kaituna teu boga akhlak, pasti kaituna teh bakal deket sareng perzinahan. Berarti sebab utama jalma ngalakukan perbuatan zina itu karena harta. Otak ambisi manusia karena harta sangat luar biasa ya. Teu aya batasanana. Sok ibu-ibu di nu pangsepuna sabaraha nyiswana sabaraha tahun. Tong cenah tong naroskeun umur ka ibu-ibu mah. Bapak-bapak tuh. Aya nu 25 52 ieu teh kela. 27 aya 72 aya 72. Resep keneh kana harta. Ibu periogi keneh kanu beureum. Lah ibu mah sepuh teu bolah cikana harta teh eureun geura tarobat kitu teh. Ieu mah hayang we balanya teh nya kitu. Tah kana harta mah ikhwan fiddin nya. Ya, kahiji tos janten karakter jami resep. Zuyyina linas hubus syahwat minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah. Manusia dipapais rasa cinta, rasa resep ka istri, ka para putra, ka harta-harta anu berlimpah. Jadi manusia makan harta mah seneng pisannya. Sok sanajan usiana atos sepuhnya anger we resepnya. Nu geus pansiun kan? Aya kan geus pansiun teh gawe keneh dagang deui ceuk urang nanaonannya kan mata ku pemerintah ge maneh teh ieu geus kolot cicing di imah tah gaji aya ngan teu gede teh ngeudah rendahna ge moal gede geus pensiun mah atuh kabutuhna ge moal loba nya tah sakitu kan gitu nya walaupun teu gede kan da disesuaikeun da eta mah aya keneh atuh geus pensiun teh muka deui naon
ya icalan restoran bahkan aya nu damal deui gitu kan di luar pemerintah kan tuh. Jadi kewan pidin eta jelema tah eta padahal mun ngemut mah oh berarti teh meureun isyaratnya di negara urang teh kudu istirahat menikmati masa tua ya, maksudnya menikmati masa tua teh lain loba jalan-jalan maksudnya mah ka masjid taat pangaosan ibadah geus eta dan yang ngan dunia oge da kahiji hasilna moal maksimal geus kolot masuk ya kadua dinu hasilna ge can tangtu kamanfaatkeun ku urang mending pake sesa uang pensiun teh keur taat ibadah ka Allah Subhanahu aku nama kan gitunya tapi dah manusia mah tadi teh karena harta mah teu aya puas naon dalilna teh ieu dalilna teh ya saur nabi nya sanes saur sim kuring wa Ibnu Abbasin katampi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna duaan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saesun Rasulullah sallallahu ngadauh lau lamun mah anna libni Adam saesun pikeun anak Adam lamun mah anak Adam ngabogaan wadian salengkob salembah min dahabin emas samun aya jama ikhwan pidin gaduh sagunung emas punya wah mahi 7 turunan beureunya cekap bu gaduh gunung emas tah gunung Taguban Parahu takdirkeun emas nu urang tong emas ayeuna we kitu kan lumayan penghasilanna teh tinu wisata teh sabaraha sok sapoe nya ieu mah komo lamun emas wah sigananya 7 turunan ge nyesa ikhwan pidin cukup moal ahabba makanena bakal miharep mikaresep an yakuna lahu wadian ngabogaan pikeun dirina 2 gunung emas geus dibere sagunung emas da teu wareg keneh hayang gunung emas anu kadua geus dibere 2 gitu tapi kairaha walan yamla jeung moal aya nu bisa minuhan fahu kana sumutna maksudna ngawargeun ijama moal wareg waregnya illa turab kajaba lamun geus diwawelan ku taneuh naon maksudna mau tah geus maot mah tobat eureun embung teh kana dunya teh embung segera cobaan ya, jadi salilah hirup mah salilah bernapas nya aya hasrat kana dunya salilah bernapas mah gitu tah jadi eureun-eureunna jelema kana harta mah lamun geus mau ditutupan ku taneuh beureum kakara eureun dinya we ngakulangi alhaqumut hatta zurtumul maqabir anjeun bakal ngareus-reus kana dunianya nepi ka iraha hatta zurtumul nepi ka anjeun asup kana liang kubur kurus kana liang kubur sia eureun nya sancan asup maksudna sancan maot mah eta umumna puntennya umumna jalma siga kitu tapi teu sadayana nya ngan kalobaan jalma mah kitu karakter awal kana dunia mah ambisina luar biasa mangka jama-jama diiwalkeun nya jama-jama nu saleh pengikut para nabi para rasul nya para sahabat para tabiin da urang mudah-mudahan asup kana kategori eta urang milari harta ambisina saneskeun kepentingan pribadi tapi keur kepentingan agama da perlu atuh ikhwan pidin harta ge sok pami di al-islah kurang harta we nya wah sigana meureun duh ka atunya meureun karurangnya kan itu nya kan tah matak lamun urang gada harta ambisina bukan kepada hartana tapi kepada manfaatin eta harta tersebut siga Hasan bin Ali itu kan terkenal kaya ai bapa nama Zuhud Ali bin Abi Thalib Hasan mah kaya raya tapi ka anjeunna sim kuring niangan harta nepi ka sim kuring dagang nya dagangna ge kan lintas negara nya ti Madinah ka Syam ka Yaman naon lil fuqara tujuan sim kuring mah hayang barang bere ngabantu jalma nu miskin
Lamun mah eueuh nu miskin da hayang teuing cenah usaha teh mending mah ibadah. Jadi jama'atul mal lil fuqara, sim kuring numpuk-numpuk harta teh keur mere jama nu tah eta tujuanana. Mata Hasan bin Ali mah kakana. Ya, di samping istrina geus seueur teh, di ka 70 kan. Jadi gonta-ganti istri gitu. Nepi ka Ali mah aduh keseleun gitu. Nepi ka miwarang kade lamun anjeun boga budak awewe tong ditikahkeun ka Hasan cenah lah. Resep kitu tah. Nah, jadi Hasan itu kan Hasan Husainnya. Ayah Hasan teh kan putra Ali, Husain ge putra Ali. Jadi tidak ada kaluhur Hasan itu milik Rasulullah. Tidak ada kahanap ka Husain. Jadi deg-deg pangadak Rasulullah teh nya tubuhna itu diambil kedua incuna. Tidak ada kaluhur itu Hasan milik Rasulullah. Maka Hasan mah kasep. Kasiga Rasulullah tidak ada kahanap itu milik Husain. Mata Hasan mah nya gitu. Jadi seueur kabilah-kabilah nu hoyong jadi garwana Hasan gitu. Karena siga Rasulullah nalika Rasulullah ngantunkeun dina waktu salat asar, Abu Bakar keluar ti masjid, aya Hasan teh kekulitikan di ais. Nepi ka dieu cenajang ujang teh leuwih mirip ka akina tibatan ka bapana mah. Ali aya bapana teh. Alina teh seri nya, seri. Jadi Hasan itu prinsipna dia mengumpuk-umpuk harta lil fuqara untuk memberi orang fakir. Itu sawios lamun ambisina membantu, tapi lamun ambisina pribadi, ambisina kesenangan keluarga, tah ieu anu dicela dinu Al-Qur'an, tinu hadis Nabi alaihi salatu wassalam ya itu mata dia wa yatubullah Allah baris maparin tobat alaman taba ka jalma anu tobat ka anjeunna sok lamun urang tobat ku Allah dihampur. Jadi hartosna pangintan manusia bisa ngendalikeun nafsuna tinu berlebih-lebihan ambisi kana harta gitu. Maksudnya harta. Jadi karakter awalnya kita punya. Semua orang punya karakter awal ambisi karena harta. Tapi lamun maina bisa mengelola, bisa mengendalikan tiasa. Ya, seperti Hasan bin Ali atau Abdullah bin Umar kaya-kaya. Ya, tapi ya, kekayaannya tidak membuat dirina ambisi. Bahkan Abdullah bin Umar mahnya tidak pernah kekayaannya dinikmati oleh dirinya sendiri. Ya, sim kuring teu pernah salaman 30 sampai 40 tahun tuang wareg padahal teh beungar. Tapi ya gitu tuangna teh nya loba saung kan gitu. Urang mah teu beunghar ge nya jarang puasa urang mah. Komo lamun beunghar sigana. Sahabat mah cacakan beunghar ge paruasa wae. Cakan beunghar ge paruasa. Sahabat aduh yang mending pami mawas biografi sahabat aduh benernya luar biasa ya. Sehingga Hasan bin Ali kan kekayaannya memang dipersembahkan untuk orang-orang tidak mampu, orang-orang tidak punya. Bahkan jabatan itu pernah dipersembahkan. Kan Hasan teh nalika Ali ngantunkeun kan dibaiat jadi khalifah teh. Ngan Muawiyah teu panuju, dimulai perselisihan perpecahan di kaum muslimin teh nya silih hina, silih bunuh. Akhirnya 7 bulan kemudian Hasan menyerahkan lah daripada para sewe kaum muslimin teh nya mangawe khalifah Pak. Presiden maleutik atuh. Kekuasaan tertinggi Pak sedunia dipasrahkeun ka mangawe. Ngan syaratna wayahna ulah deui ngaganggu keluarga kaula. Ulah kaula ngadenge aya Ali pun bapa dihina dicaci tos emang eta syaratna. Dipasrahkeun Hasan ka kawasaanana. Sok eta nya lamun teu boga jiwa anu hebat. Aya di urang nu masrahkeun ka presidenan mangawe gitu. Ieu para sewae cenah lain. Nu geus oge. Aduh ya. Geus kondisi kieu teh aduh diperpanjang deh teh. Di urang banyak pami ditinggal ikhwan pidin anggota DPR akan baiklah kritik sosial tenan naonnya
itu 50% ke atas Ibu usiana ya. Ini 50% lebih anggota DPR RI terutama itu usia-usia di atas tua 50 ke atas. Jadi lain usakai dua kali 3 kali teh. Gitu dia. Nah, gitunya tidak diberikan kesempatan kanu tah. Ya, ada kalau mengajabat DKM, maka ketua masjid tong lalilat teuing lah gitu. Simkuring terakhir yang tong deui ah. Geus lieur pokona ganti kuno lain, kuno muda gitu. Ieu mah geus 3 kali, 4 kali, ka seumur-umur gitu. Jadi DKM teh kan gitu aja. Geus kolot geus make. Nah, itu kan aya masyaallah. Itu enggak boleh kan betul. Nah, ya udah. Bisi urang teh tadi kaentrepannya ku sifat nanya ada geus sering mah asa dipimili ku urang sararea itu. Mata Hasan bin Ali aduh luar biasanya eta panginten ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Nah, bari kitu teh di anjeunna teh anggar we diganggunya dikangantunkeun ge diracun Hasan. Beberapa kali diracun terakhir mah ngantunkeun. Hasan terus ayah Husain mah dipenggal tinggalnya perpecahan umat. Jadi papasan umat disamain nama masih mending atuh di urang di zaman sahabat mah tinggal incu nabi hiji diracun lanceukna Hasan bari solehna luar biasa tuh jabatan ge dibikeun nu kadua Husain raina masyaallah eta teh di zaman baheula komo ayeuna nya tah ya ulah aneh lah nya ulah aneh banget. Eta sejarahnya. Terakhir keutamaan orang yang mati syahid nya. Masyaallah. Jadi yang kedua anu terakhir jadi pami jami mati syahid maut dina laraga ngabela agama Allah, hukum Allah itu pasti dihampura dosana nya kan itu ya. Wa Nabi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallam qala ngadau yadhaqullahu subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala baris gumujeng tong siga urang gumujeng Allah ceuri cenah kumaha ceurina ya kan gumujeng teh nya gambaran Allah senang ya Allah gambaran Allah suka resep kan pami urang gumujeng kan berarti urang teh nuju senang ridho merasa puas merasa kasaha ila rajulaini kadua lalaki cenah yaqtulu ahaduhuma nu salah sahijina ngabunuh al akhara nu lainna yadkhulanil jannah duanana asup surga teh kumaha nya ya jalma dina medan perang nu ngabunuh jeung nu dibunuhna asup kan mun dibunuh asup surga mah wajar karena mati syahid ieu mah nu ngabunuhna nu ngabunuh bisa asup surga yuqatilu hada tanu ieu merangan fisabilillah dina jalan Allah fayuqtalu nepi ka maena dibunuh. Berarti kan muslim jeung kafir. Pami muslim berperang di jalan Allah nya terus manehna dibunuh berarti masuk surga mati. Pami kafirna neraka. Tapi di dieu mah nu kafir lagi asup surga. Can beres summa yatubullah terus Allah narima tobat alal qatil kanu ngabunuh. Da manehna teh geus ngabunuh tah dina hiji peperangan teh nya. Takdirkeun teh menang hidayah. Akhirnya payus 5 terus asup Islam. Geus asup Islam perang deui. Pas perang maut nya. Payus tasyhadu terus manehna jadi mati tungtungna asup anu duanana ka surga. Jadi nalika ngabunuhna maena madinu kayan kafir. Ya, terus di beberapa kemudian asup Islam. Perang deui. Nama ngabela agamanya. Nalika perang deui mah anjeunna dibunuh akhirna asup surga. Entak Allah gumujeng maksudna naon ridhonya jadi maksudna nu namina hidayah mah nya keur saha wae jalma. Jadi urang teu kenging monis bunya aya jalma kafir misalna geus ngabunuh ka umat Islam, ngabantai umat Islam. Heuh boa teuing teh asup Islam keun teu siga Putin ayeuna teh nya dohirna we urang mah nya presiden Rusia kan deukeut jeung Islam eta nya isu dibageakeun dimumule Islam teh di Rusia teh aneh sim kuring oge nya
Bahkan ayeuna perang Ukraina jeung Rusia teh kan dibantuna ku non-Chechnya itu mayoritas itu nya dohirna we nya banyak dia berbuat baik kepada itu tapi ka perang lagi dibantu kan itu meureun indikasinya meureun aya jama ternyata jama kafir ge geuning anu seneng ka dalam main logika mah atunya teu dituturkeun ku nafsu da pasti orang teh seneng ka agama Islam. Napon teroris nu kitu mah eta mah dibuat-buat. Kan ISIS ge dibuat teh dilahirkeun ke orang-orang Amerika. Ya supaya perang wae, mun perang wae kan nya meureun kudu meuli senjata. Saha nu nyeun senjata? Tah, jadi itulah ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Ya, jadi maksudna dosa naon wae ge nya kalabat dosa ngabunuh panitia nya urang mah berharap nya berharap aranjeunna tiasa ya kembali dari tobat. Mata Rasulullah SAW nalika di Mekah kan ngadoakeun dua Umar. Jadi aya dua Umar, dua nana teh orang kafir. Aya Umar bin Khattab, Umar kedua mah Abu Jahal. Ngaranna teh Umar teh Abu Jahal teh. Abu Jahal mah gelar teh. Ngaranna mah Umar, ngan Umar naon gitu nya. Rasul kan ngadoakeun, ya Allah, mudah-mudahan salah satu tino dua Umar teh asup Islam. Ya, padahal teh keur aduh Umar sarwana nya keur ngewa ka Islam, tapi Rasulullahnya hoyong lah tinu salah sahiji teh aya masuk Islam. Ternyata Allah lebih memilih Umar bin Khattab. Nah, jadi orang kafir ge anu doakeun ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kan maksudna urang yalah teu tiasa mukur ratanya, yo ya Allah orang kafir teh binasakeun siga kaum Nabi Nuh gitu kan. Karena Nabi Nuh mah ngadoakeun dibinasakeun orang kafir teh memang perintah ti Allah. Nuh ti sabti ayeuna keneh dugi ka engke moal aya nu iman ka anjeun Nuh. Kajaba nu enggeus we. Tadi dinya nu Nabi Nuh teh ngadoa, wajar kan? Karena memang tos diubereun wahyu. Nu kafir moal jadi iman. Tak nu se beakeun kan gitu. Teh nama kawan teh dibere wahyu. Mataknya ya orang tetiasa ngadoa semua binasakeun itu nggak boleh karena sakapeung mah geuningan isu Islam teh berjayana kuatna teh ku sebagian orang-orang anu asalna mantan orang kafir, mantan preman itu kan banyaknya seperti Soksa Khalid bin Walid kan tokoh kafir, Umar bin Khattab banyak, baheula mah Abu Dzar Al-Ghifar itu suku ieu urang perampok handal itu kan pupuhna teh Abu Dzar Al-Ghifari. Jadi suku-suku perompak ini ya, pembegal itunya nu luar biasa. Tadi sieu panginten hadis terakhir ikhwan fiddin kaitan sareng bab tobat. Jadi intina dosa naon wae ya insyaallah pami urang atau pami ditobatan maka dosa eta dihampunkan ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sabada bab tobat lajeng kana bab sabarnya asa pas pisannya keur mah saum urang teh nya sing salabar we punya. Biasa mah tos ngaos teh kan urang teh ngariung heula. Nya mah mudah-mudahan ageng manfaatna ka urang sadayana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.